Assalamualaikum. Kumaha cager, A? Oh, syukur ari cager mah. Cager Neng ge. Budak carager. Aceng. Keur ulin di buruan. Keur leleceh. Henteu teu puasa. Atuh kumaha ngaranna ge bikang. Heeh. Lain ku teu hayang puasa. Heeh. Padahal mah geus atoh-atoh kamari mah geus saat isuk-isuk tadi di pas keur mandi ayaan deui. Heeh. Kumaha tah cuan teu puasa di dinya? Heuh, cuan teu puasa jeung sekolot. Ieu bae keur nyaliksik mahutan Lisa. Heeh, aya lisaan, loba lisaan urut kamari teh kutu. Heeh, tinggal mahutan lisana be kuari jeung aya kuaran keneh meureun. Heeh, sabar bae. Tuh kumaha kangen oge, ja moal bisa kukumaha. Ulah ulah balik, moal moal bisa balik. Heuh, ah dengekeun kamari oge nya eta tetangga kabupaten urang eta aya nu positif corona. Heuh, diteang pan ti Jakarta, diteang ka lemburna. Atau balik ti Jakarta ngomong nama. Heeh. Mentakan araringgis jaka urang kuari geus mulai. Heeh. Komo pan kuari. Hah? Eta nu baralik ti kota pan kuari wararedel kekeleueuran bae, tadek di imah, tadek karantina heula. Heuh meureun teu betaheun. Kesel di imah bae kesel, tapi kumaha kan anjuranna dong kitu. Heuh nu hade sing rajin bae, nu hade. Atuh karuh kami mah. Leungeun oge meni bararoder ku kokobok bae. Heuh, keur can aya corona mah kokobok arek dahar oge asal nyolom bae kana cai. Heuh, asal beueus bae yang penting masih kejo teu nempel kana leungeun. Kuari mah digasrokan bae ku sabun ku segala macam. Vitamin C. Lah aing jelema doang urang nek ti mana meuli buah-buahan. Atau osok buah-buahan paling esok ngala. Ngala ti gigir imah teh loba lobi paling ge. Heeh. Atuh paling loba lobi nu kararitu, lampeni, kacapi. Oh, heeh kacapi bae ngul-ngul poe kakanan kacapi bae yang penting mah buah pan vitamin C. Ngising oge anya mah dikabebelan kuna legan siki kacapi bae. Heuh nu hade bae nya jaga kesehatanna nu endah. Nyayur. Heeh, nyayur nu hade kebutuhan gizi awak eta sayuran. Atuh osok neng ge di dieu. Di dieu mah lain sayur ya keukeus paling ge. Sok sok ngalasan karorah teh geun rorah anu di pipir imah. Heuh paling ngalasan buah cariang, virus laja, pucuk tangkil. Heeh, make bayem ti kotok paling ge nu di hareup teh geun, dikeukeuus, make beuti dangder. Beukieun aceng ge sok surudut surudut. Atuh lauk masa manggih-manggihna bae. Kadang mah menang neger abah eta sok boncel, sok dipanggang kitu diangeun. Ai keur meunang mah. Oh, apa yang sok mulungan tutut neng mah. Suku oge meni sok eusi-eusi meni ku eusi-eusi pinuh. Mulungan tutut bae. Sasairan paling nyaran kini-kini. Lauk laleutik bungkreung, keuyeub. Heeh. Mah hade bae nya. Can can datang bae aing. Geus ulah ditutunggu. Urang moal bisa kukumaha ieu. Ya kulit hulu meni raradang. Atuh kumaha nenggelin ku teu kangen, kumaha doang kieu, sabar bae heula aing. Ah, nya. Assalamualaikum. Yuk. Gaya nih tahan ngadahar vitamin C, ngadahar buah-buahan. Nuk meuli ti mana buah-buahan? Mending keneh pake meuli beas aing. Kumaneh na ngiriman. Jarang bari jeung leutik. Buk ge meni rontok, meni murah ku makanan nuk asin bae. Lalieurnya heuh, ieu jaman kuari aya-aya bae deui. Tubuh wabah corona.